Mama tadi ngomong teh mimpi jeung awewe kenapa? Cik caritakeun mimpi jeung awewe kumaha. Dina mimpian eta kumaha Mang Eman tadi. Awewe eta teh ditaranjang, Bah. Aduh, jauh kan pusatna langsung ya mah, Pak. Lah, udah poin dah geus karolot aing. Ditaranjang. Ditaranjang. Heeh. Ke awewena keur jero roget. Taranjang teh. Di mana eta? Teu nah ngimpi. Dina mimpi ya mah. Nah, terus ngageroan ka Mang Eman. Kumaha? Jang jang ka dieu cenah ayo urang Nyebut teh joget. Ujang. Manya, Kan kok geus kieu sebut kena Ujang. Manya Ujang. Ngimpi jeung awewe. Jang jang ka dieu cenah gitu. Ngageroan Ujang. John John atuh minimal. Oh, oh. Terus Geus kumaha cenah? Ayo cenah jeung teteh joget. Allah, bari, Joget. bari mabuk. Teu, ditaranjang we itu teh. taranjang. Kritis meureun maksudnya. Heeh. Terus kumaha deui? Nanyakeun kieu cenah aya bumi di mana? Heeh. Bari dibuligir. Bari dibuligir teh. Eta pas saprak dibuligir Mang Eman ningali naon tah fokusna kana naon. Kana naon. Cing. Cik Pan buligir itu teh si awewe teh. Dewasa sok we. Dibuligir kabeh. Heeh. Ditaranjang. Heeh, tah Mang Eman fokusna ningali naon tah ka awewe eta teh. Awewe eta teh keur joget. Heeh, terus fokus Mang Eman ningali naon. Ningali naon? Ngali ieu na. Manya, Naon ieu teh? Ningali heuh naon? Ningali naon na? Sok we da kana naon. Heeh, ada malah naon wah. Kayak ngopi deh. Ningali heuh jangan gitu. Oh. Ningali heuh. Eta kul. Aduh aing mah hayang abdi ngimpi eta. Kapal jauh beda. Heeh. Eta teh dibuligir pisan atau make baju? Dibuligir. Full gitu. Oh. Sabaraha urang eta? Patah. Euy. Aing ngimpi sabaraha urang ngimpi teh? Nah, sorangan nya. Urang Teu ngajakan atuh ngajakan ngimpi Heeh. dia kabita mah. Terus eta kumaha digeroan ku si awewe teh Mang Eman ningali naon wae talun aku kan olohok Mang Eman gitu. Heeh. Emang Eman kumaha? Neser Oh, we kieu. Oh, olohok teh ningali naon? Ningali si teteh eta keur joget. Nu katingalina naonna teh? Bujurna. Atuh, Bujur di tonggongan atau bujur mah. Ban Mang Eman nu ngimpi deui bejaan. Heeh. Ngajak ngajak ngimpi atuh. Bareng ngimpi gitu mah. Terus kumaha deui teh? Geus jang-jang ka dieu. Tah, Mang Eman terus? kumaha? Ayo we cenah jeung teteh joget. Heeh. Terus Ngajak. emang Eman posisi buligir kieu. Henteu oke jaket kieu. Hmm. Joget teh dinu impian teh. Ngiluan joget gitu. Heeh. Terus bari sabari ning joget teh ningali teu gitu. Henteu. Beureum mah. Bareng ngimpi. Oh iya geus ah. Mana datang bareng geus ngimpi joget jeung awewe buligir. Heeh. Terus teu ditingali. Lebar. Terus kumaha deui teh? Geus cenah ajung ka ditu ah. Indit. Nah, ditah ini. Apa digeroan? Apa digeroan ditah ini? Cenah balik. Teh di DP-an meureun. Heeh, dianggurkeun. Diantok nya pasti dah balik. Kedah naon? Titah balik teh Mang Eman diantepkeun ku awewe buligir teh. Atau Mang Eman diantepkeun ku awewena. Heeh. Diantepkeun. Saha? Urang na. Dari hate ngomong. Mimpi awewe opatan dibuligir diantepkeun. Ah, nungku kami mah geus disikat kami sebenarnya teh. Lebar. Nyeri hate teu. Teu. Lempeng. Di dilah ini teh teu nyeri hate. Teu sakitnya ku di sini nya. Teu. Teu. Terus aya perasaan nafsu teu. Teu. Lempeng we. Lempeng. Kaharep kagigir lempeng. Kagigir. Atau efek samping meureun. Jadi Mang Eman teu berpikir olah geus aya nangkep kumaha eueuh. Heeh. Eueuh. Gusti Tiis. Tiis. Udah aya lalaki datang seorang. Oh, da aya lalaki deui. Terus? Maka lain. Lain batur. Batur bule kata. Terus? Eta teh nangkep. Ka? Ka Eman. Oh, lain ka Eman nangkep teh. Nah, tuh lain abdi tangkep, abdi tangkep. Si lalaki etana buligir. Sarua. Buligir Si sarua. lalakina oh. Emang naon dibuligir pasti ditangkep, Pak. Terus geus tangkep itu kumaha? Pokokna mah kalau ngablecet Kabur. kabur. Mun eman. Yang lagi itu. Lain nasi bandel gitu gitu teh. Nasi Ngablecet ke ini. Aduh. Coba bacaan heula atuh da eta da pangimpian gitu supaya ditangkep. Ngablecet langsung ka imah. Nah, ente bacaan heula. Heeh. Emang lebar kan mimpi halus. Hese aya ngimpi kitu teh. Mimpi. Ah, Jam sabaraha eta ngimpi gitu anu alus ya. Dari jam berapa? Jam 5 subuh. Jam 5 subuh. Eta mah tuh mimi iya eta mah. Naon teh terlanjur pagi eta mah. Dadakna eta mah. Dadakna. Panyasaan impian. Atuh ngimpi nu alus we jam 10, jam 8. Jadi waktu panjang. Panjang keneh kali itu. Bisa motah. Coba lamun ngimpi ti jam 8 nepi ka jam 4 sebenarnya jam 5 ngimpina. Jam 5. Jam 5 masuk. Udah jam 6 sajam ngimpi. Sakedeung. Lebar. Engke mah ngajukeun proposal ngimpi ti jam 8 ke jam Ya minimal jam 2 balas serangan pajar. Jam 2 beujeun. Jam 5 mah sesa sabar ah barudak lagi buru garande. Geus barau hapeuk dan ngimpi oge mah. Heeh. Awen oge meureun nya jam 5 mah. Tapi ngimpi deui teh ngawe buligir. Mun saya teh mah tuh ya ngimpi nu keur itu. Aduh aduh. Minang gitu ngimpi kitu na. Minang minang ngimpi di dia mah. Allah. Asli kan teh. Asli. Suwe. Ngimpi awe buligir. Ibu buligir we. Wah peuting. Oh, nggak Tapi penting. nah mun teu nafsu kan. Heeh. Kurang mah pasti nafsu mah kan ningali awe ngimpi buligir gitu. Kan tong anu ngahudangkeun kan mun bisa mah. Wah, teh ge nu ngahudangkeun langsung kabur. Mang emana nu ngahudangkeun? Henteu itu na. Oh, itu sarua ngimpi si awewena teh. Ngimpi itu lah ngimpi sarua. Sarua ngimpi itu. Jadi sarua ngimpi. Ketemu dalam pangimpian. Ya, jadi Gitu. kabawa impi bener kan. Eta teh beurana ngimpi gitu ka mana wae ulina. Yo memang bisa ngimpi jeung awe buligir gitu kumaha. Pan erek sarena kudu kumaha lah yang ngimpi gitu. Maca naon maca koran Maca sering gitu, ngimpi. maca. Heeh. Geus sabaraha kali geus 5 kali ngimpi gitu. Awe Tuh. buligir. Katingali itu kumaha eman kieu. Ketinggalan. Botak atau Heeh, atau Oh, nya botak. atau rimbun. atau rimbun. Hieum. Kumaha eta teh? Pangaruh tina wayang kulit beureun. Tuh, lain. Kira-kira Juga hieum atau botak. Hah? Pas katingali si Nengna keur mimpi kan buligir. Heeh. Hieum atau botak. Ada ya bukan. Aya bukan. Dibilang itu eta. Katingali we nya. Lain. Tingali ka bayang. Aduh, kebayang Bukan bayang. dibilang tuh. Nah, Emangnya mah teu nafsu pisan itu ningali buligir. Wah niat hayang ngagabrug hayang ngadeukeutan nang impian teh. Oh. Heuh awena ge bungeun meureun diantep wae. Oh, kadang dilalajoanan udah eraeun. Mas Eman ieu dingin kieu nggak ada anget-angetnya. Heeh. Nah, ya gitu man, jadi awet teh perlu oge itu tuh. Ada pendekatan teh emang ada pengimpian tuh. Jangan biarkan naon teh tuh kayak gitu tuh. Jangan biarkan naon ya. Dua empat kali ngimpi nu keur itu. Tadi 5, ayeuna kok ieu kurangan hiji. Kurangan hiji. Tadi 5 Pan hiji mah kabur. Anu hiji kabur. Tah anu penting ka hiji eta, anu penting ka opatna kumaha. Nah impian itu. Paksa teh mah. So, jadi paksa. Ngaran sorangan. Kudu ganti ngaran berarti Mang Eman. Oh, tong. Ku awewe geus ditolak, ku jurig oge pernah ditolak Mang Eman ku jurig ge cenah bah. Ku jurig.